Bapak Ibu sadayana, anu kusi kuring dihormat kalayan mudah-mudahan ku Allah dimur. Ya. Amin ya Allah ya Allah. Saur Kanjeng Rasul Bapak Ibu. Asyaratu khisalin. Ayat 10 perkara. Yubgidu Allahu anu mana Allah mika bentuk kaitanmu 10 hari bentuk Allah tebu kacida paurna lain kacida deui cida pangeunnya bakat urang kudu sieun ku bebenduk Gusti Allah ta Allah cenah bentuk kana 10 ngan benduna Allah benten sareng benduna urang. Di anu 10 hiji Allah bendu ayana sifat bukhlun. Naon ari bukhlun? Nyaeta sifat koret ayana ninal agniai ti jalma-jalma anu beunghar. Janten upami aya nu beunghar koret eta teh nu beunghar dipika bendu ku Gusti Allah. Jadi siap jeung munasabahna mah berarti anu beunghar mah kudu bere berehan. Upami anu beunghar koret maka naudzubillahi min dzalik eta anu beunghar teh dibenduan ku Gusti Allah. Sabab panganu benghar kudu berehan nya pangna benghar ge mungkin aya bereuna aya bikeunkeunana kitu. Sabab ayana sifat kakoretan eta teh isbatu adatil hayawaniyati. Jadi jalma anu koret mah saolah-olah boga sifat hewan akur jeung sato sifatna teh sok ari sato kan sesebred kajenting babaturan kajenting dulur adi lanceuk nya yang penting urang meunang dahareun kitu kan satuan mah nya jarang sasatuan barang bere aya jeung maneh dahareun kitu kan kajaba satona nu jadi inungna anapun anu jadi anak-anak-anak mah ah saha siapa cepat dia dapat gitu kan. Berarti lamun jelema koret cek di dia ya Bu isbatu adatil hayawaniyah berarti dina dirina aya sifat kahewanan. Jadi aya sifat hewan dan berarti jadi satonya jelema. Jadi sifat hewana diingu lamun teh ambe jelema koret. Jadi lebar lamun erek barang bere teh gitu. Eta teh aya sifat hewan dina dirina. Maka Allah mika bendu kajal kana koret tuluy Allah bendu kajalma anu beunghar bari koret. Mere gese buntut kasiran. Entah ulah karet punya cing balageur komo ayeuna bulan Rajab. Ya, cing balageu. Nu leuwih hade mah justru jalma anu teu beunghar tapi berehan. Matak tina sahari kudu aya harta artos atana pituangeun nu disodakohkeun ku urang. Teu aya harta atana pi artos baca Fatihah niatan pahalana cing didugikeun ka Ibu Rama. Atana pibaca Fatihah niatan pahalana cing didugikeun ka sakabeh jalma mukmin muslim muslimat. Taya tadi termasuk sedekah. Maku maca Fatihah sakali oge. Upami teu aya bereun, teu aya bikeuneun, terutama kana jadi inung bapa cing daek maca Fatihah. Mata inung bapa nu masih kene aya mah tong loba ting maca Fatihah, cing loba mere hadiah we. Hayo sih maca Fatihah. Bere duit kayak nung bapak nu ayak mah nu ayak keneh mah
Kadua wal kibru minal fuqara. Allah mikabendu ka jalma anu fakir bari takabur atau pantesnya. Nu tadi mah meureun lamun aya nu beunghar takabur ceuk bari bahasana rada-rada pantes gitu walaupun teu meunang tetep. Ngan ieu mah jalma miskin fakir miskin sombong. Naon sombong keuneuna nanya? Ieu jalma teu boga, jalma teu gableg, sombong. Naon sombong keuneuna kira-kira bu? Teu aya, maka teu pantes. Katingalina ge ngewa. Nya. Naon anu kudu disombongkeunana? Ida qala arju halakanas bahwa ahlaku. Di mana-mana hiji lalaki ngucap cilaka manusia, maka manehanana justru cilaka. Jadi mata teu aya anu kudu disombongkeun ditakaburkeun ku urang. Komo manehanana statusna jelema teu boga. Maka teu aya anu kudu disombongkeun. Nya sombong, nya fakir, nya miskin, naon alaunana? Nya. Kurang pantas. Katilu wa tom'u minal ulama. Ayana sifat toma di ulama. Lau syita la taqta'li ajrin asfar qara. Lau hadafi rabbul bain wa bain. Sifat toma di ulama itu paling dipeka bendu ku Gusti Allah. Naon ari toma? Ngarep-ngarep anu eueuh gawena. Ngarep-ngarep dibere ku batur bari eueuh gawena. Upami ngarep-ngarep aya gawena na mah sanes toma, roja. Diparentah ku Allah roja mah, ngarep-ngarep roja mah. Tetapi lamun toma mah ngarep-ngarep tapi eueuh gawena. Eta dilarang ku Allah, bahkan dipika bendu ku Gusti Allah. Contoh ibu-ibu atau napi tong ibu-ibu dan dia punya bahasa nake wal ulama kiai kiai teh cicing we di imah wiridan ngarep-ngarep dibere ku masyarakat bari teu boga gawe ka masyarakat teu boga jasa ka masyarakat maka kiai anu kitu termasuk kiai anu tong toma dipika bendu ku Gusti Allah. Tapi lamun aya gawe nama teu toma kiai diulam ku masyarakat piwarang tah lilan tuluy eta kiai teh ijab heula baca hadoroh baca fatihah baca al-ikhlas kulu palak binas tuluy kiai teh dina hatena ngarep-ngarep dipasihan berkat eta toma sanes sanes sabab eta mah aya naonna aya damelna aya gawena. Kiai diundang ceramah. Itu nya, tuluy ceramah heula manehanna teh, pengajian heula. Tuluy ayeuna sok dibere duit nya. Leres teh? Eta toma sanes. Dina hate kiai teh geus ceramah kieu mah biasana sok dibere naon? Duit. Jeung berkat dus. Aya rasa kitu dina hate teh. Mangka eta kiai teh toma. Lamun aya gawena. Ari kitu mah datang hungkul kitu nya teu aya gawena tuluy ngarep-ngarep dibere tah eta mah toma jadi kudu aya gawena nya hartos teu maka kudu aya gawena kunaon cenah aya kiai atawa ustad atawa mubalig sok ngobrolkeun amplop eta mah ngelingan bisi panitia teu boga pikiran gitu. Jadi teu goreng eta teh ngelingan ka panitia bisi poho. Sabab aya istilah pas beres pengajian kiai geus ceramah ternyata panitiana teh kasarean. Atuh kiai balik teh teu mawa amplop jeung teu mawa berkat. Da panitia anu bagian katugasan bikin amplop jeung berkat sare. Akhirnya kan kiai teh ngabundel dina hatena teh kuring geus capek gawe geuning teu diberehan. Akhirnya ditelepon tak kiai eta teh mah kiai Pak Ustaz hampura pisan abdi kasarehan ieu amplop can dipasikeun ayeuna keneh ku abdi bade dianterkeun nya sok buru ceuk kiai teh anterkeun ka dieu jeung bakakakna ngan wayahna kulantaran telat kudu dada ditambahan
Jadi tong digorengkeun ku lamun aya ustaz atawa kiai ngobrolkeun amplop berkat. Lamun eta ustadna aya gawena. Namun kitu mah awal gawena cicing we, ngarep-ngarep dibere. Tah eta mah dipika bentuk ku Gusti Allah. Memang goreng kiai ngobrolkeun duit. Goreng teu? Gorengan leuwih goreng. Ibu-ibu teu buka pikiran ka kiai. Cenah teu ikhlas an dibere duit, an dibere duit. Justru ku teu dibere duit jadi teu ikhlas. Jadi na, matak ikhlas teh ku dibere duit, ah abdi bali lahir ta Gusti. Tah geus dibere. Lamun teu dibere duit jadi teu ikhlas anehna teh. Matak supaya kiai ari ikhlas, geus dibere duit. Dan kiai ge beureun jelema meureun ibunya. Akur kiai ge jelema, boga anak pamajikan, boga santri. Itunya. Tah cek di dieu mah kade termasuk urang oge ulah toma. Lamun eueuh gawe ibu-ibu teh misalna cicing we ngarep-arep dibere gawe heula. Sana aya nu boga tangkal kadu misalna. Tong ngarep-arep dibere das ai ari segitna mah pasti dibikeun ku kitu nya da ka ampun. Ngan minimal kieu lah bios abdi kuli ngala. Bios abdi martosan ngakutan. Tah tuluy dina hate teh sugan we dibere teu naon tah budaya gawe. Nya, ngalamun teu dibere kudu boga na ah teu boga pikir. Lah kubatur geus mantuan teu dibere. Tah matak para ibu sadayana disunatkeun sakumaha urang hirup kacukupan disunatkeun kasab teh kitu. Termasuk kiai jeung ajengan oge sok sanajan ayeuna sok aya wae nu masihan artos tapi disunatkeun cenah gaduh dadagangan. Gaduh kasab supaya ngajaga toma jeung kaduana ngajaga fitnah. Bisi kiai ye, nah kiai ajengan teh teu usaha tapi lebih duitna loba buah-buah nungguan lilin tiap peuting. Matak disunatkeun bu kiai ge sok usaha seperti aya nu kiai melak lauk geuningnya gaduh balong aya nu nya bisnis dadagangan naon we kitunya dadagangan nya termasuk simkuring ge osok dadagangan ka santri teu payu nya dibikeun we sering teu payu lah anjeun geus sesedekah dianjukan ku santri anggeus diikhlaskeun kitu ku aya dagang ka santri teh nya rugi banar. Tah kitu para ibu sadayana jadi usahakeun urang ulah tom nah. Tapi kudu roja aya jama ngarep-arep bari urang aya naon heula aya gawe na. Nah, jadi kudu aya gawe na. Gawe heula we naon eh. Bahkan kula mun urang teu aya pagawean tapi hayang datang rezeki disunatkeun tong cicing di imah, disunatkeun kaluar ti bumi. Ka mana we kaluar ti bumi na mah? Yang penting kaluar ti bumi we. Kajeng cicing di luar. Eta teh cenah sok jadi penarik rezeki. Sebab disunatkeun urang bergerak heula kaluar ti imah urang. Eta teh jang narik rezeki. Walaupun kaluar ti bumina urang teu niat nyana rezeki ngan pada kaluar we. Tah aya istilah disunatkeun kitu supaya rezeki teh datang. Salajengna nomor sabaraheuna, Bu? Kaopat anu dipikabendu ku Gusti Allah teh waqillatul haya minan nisa. Saeutikna rasa era ti awewe. Jadi awewe mah ibu-ibu khususna kudu boga rasa era. Ulah ngirakeun komo teu eraan, komo geus leungit ka era namana. Jadi rasa era di awewe itu teh sabuah anugerah. Kelebihan awewe teh boga rasa isin. Ngan ulah ngisinkeun. Ngan kunaon jaman awewe ayeuna awewe nya seolah-olah teu boga ka eranya. Bahkan numungkapkeun rasa cinta bobote kadang ti awewe heula ayeuna mah Bu. Kirang-kirangna mah. Nya, nu boga rasa eraan lalaki ayeuna geus dibalik. Obong aya film Dunia Terbalik meureunnya si Idoi. Duka aya keneh duka henteu eta teh ayeuna Bu. Aya keneh henteu. Abi tara nonton TV ayeuna teh baheula mah gaduh hancap film eta teh nya. Ayeuna mah geus tara nonton TV.
Man lam yakun lahu hayaun palantina mangtu. Sajalma anu teu boga kaera eta teh saolah-olah teu boga agama anu sampurna. Ah, berarti Bu Kade ulah ngerakeun ieu. Disuguhan dina rojaban muludan tima mawa keresek. Sugeun. Masakan. Ulah ngerakeun kitu nya munya Kade. Kajaba dibahankeun ku pribumina. Pami urang na saumna nya pasti moal disuguhan gitu. Wa man lam yakun lahu hayaun fi dunya lam yadkhul aljannah. Sajalma anu teu boga kaera di dunya moal asup ka surga cenah. Waduh, berat Bu. Ah, anu mawi kudu aya rasa era urang nya. Kudu rasa era. Moal asup ka surga cenah anu teu boga kaera mah. Matak minimal para ibu sadayana urang ulah ngerakeun lah. Tapi kudu di tempatna tetep deh. Aya waktuna era. Aya waktuna teu era aya. Ulah kieu salah nempatkeun. Abdi mah moal ngaos ah isin. Jiga nu nya salah eta nempatkeun era. Nya eta nya. Jadi nempatkeun era kudu dina waktosna jeung tempatna. Sikon itunya ulah ngerakeun ari dina kahadean mah ulah kudu berani. Contoh ibu-ibu tampil ka panggung arek maca shalawatan, ah abdi mah isin sanes waktosna isin eta mah justru kudu ulah tampilkeun diri. Jadi kudu dina tempat jeung waktuna upami ulah ayeuna nanamkeun ka era atanapi bahasa era teh itunya. Terutama anu kudu era mah dipayunkeun urang ti ku Gusti Allah. Kanceuk Allah teh bagi kaum wanita kudu nutup auratna. Ari ayeuna kan loba awewe anu muka naon? Aurat. Berarti geus teu boga rasa naon? Era. Era. Taeta anu paling penting mah eta. Jadi ketika Allah ngalarang maka tinggalkeun. Ketika Allah marentah laksanakeun. Sabab Allah marentahkeun ka kaum Hawa atanapi ka kaum wanita kudu nutup aurat. Lamun numuka aurat berarti geus teu boga rasa kaera, moal asup ka surga. Naha cenah awewe make benten jeung pamaget kudu nutup aurat? Auratna istri sakabeh badan kajaba wajah jeung dua dampal panangan, ari pamaget mah antara bujal jeung tuur. Sabab istri ku Allah diistimewakeun jeung diagungkeun, maka termasuk istri mah wa makhluk anu termahal. Nami-nami anu mahal jarang dibukakeun, pasti nu mahal mah dibungkus. Dibungkus lagi kudu nu alus. Nya, leres teu? Sok urang gaduh berlian. Berlian teh dina kotak, kotakna teh dikonci. Dulu diasupkeun kana kana lomari, dina lomari nanti ayalah laci, laras te. Tului lomari nanti di mana? Di kamar. Kamar nanti ayah kunci. Ayah kuncian di luar kamar te. Tului kamar te di jeroin imah. Imah nanti di kumaha. Di kunci. Tului dina imah etate ayah naonan. Ayah gerbangan. Gerbang nanti naon. Di kunci. Bahkan terkadang dijaga ku naon. Ku sapam, ku anjing, laras te. Di jero nanti ayah berlian tuh ibu-ibu nge kan dibungkus sebab ibu-ibu teh berlian hukum jero nana teh nya make jeroan jeroan teh salapis deui ta lapisan di loba kan lapisan nana teh make baju make kerudung candi ciputan heula wah pernah peringat teh seueur kan nya beberapa lapis eta teh nandakeun bahwa anu di jero parhibu teh mahal eta teh maka kudu dijaga kudu ditutup naona auratna. Nomor sabarayana 5 wa hubud dunya minasyuyukh. Cinta kana dunia ti golongan nu geus kolot. Nya maksudna bu kieu, geus kolot, geus reyot eta masih keneh ka sawah. Kan sok aya punya
Cia tunggus kolot mah ulah capek teuing. Komo napikakeun geus kolot kuli keneh. Nya geus nini-nini gitu. Geus pantesna mah ngaherang. Apa ngaherang teh Bu? Nya ngaherang teh cicing, wiridan gitu. Hareupeun teh goreng kulub sampeu kulub hui gitu kan kolot mah cai haneut. Dikir apa ari ieu masih keneh ayeuna naon? Ka sawah capek mukuli ngarangamet. Ah geus kolot mah kudu bunga Bu. Di ayeuna siapkeun da ibu-ibu ayeuna ngarora keneh punya jeung salakinana mah. Ta ayeuna teh di ayeuna teh siapkeun urang teh sebaya geus nini-nini engke teu dipuh teuing. Oh. Nya. Kumpulkeun duit teh ayeuna mah nya. Dina ieu dina karung nya, dina ember simpen duit teh. Jang mah satuang ke geus kolot supaya teu dipuh. Ulah kuli wae. Udah piraku geus nini-nini masih keneh kuli. Mata kan udah jadi anak-anak. Nah kudunya ah ka kolot teh kumaha carana kolot urang teu dipuh geus kolot. Kan sok aya bunya geus nini-nini peot geus bongkok geuni anger we kasab. Eta teh naudzubillah anakna kudu perhatian jadi kudu di. Jadi ATM inung mah Bu ulah kosong. ATM bapak mah ulah kosong geus aki-aki komo geus aki-aki geus nini. Nini maka kurang perhatikeun ATM-na. Nya maksud ATM teh ya duit di mana ulah sampaikeun teu boga duit kolot teh. Kadang urang sok poho punya ka kolot kitu teh mere teh. Ulah sampaikeun kolot urang ripuh lah. Jeung termasuk diri urang deui. Urang teh kan bakal kolot urang teh nya leres teu. Tah ulah sampaikeun urang teh geus kolot kuruna mikiran nu difokuskeun teh ibadah. Pengajian, puasa, dikir, wiridan, maca Quran. Ieu masih keneh ayeuna di pasar, jadi preman pasar. Taulah sampai kayak gitu Bu. Geus kolot mah pantesna urang teh fokuskeun ibadah. Ya, matak siapkeun duit ayeuna cing loba. Ya, di imah jang masa naon? Masa tua. Ya, sok duit teh. Ya, simpen dina bak mandi. Ya, bahat ku loba batinnya. Ya, nuntutan minimal atau ayah yang sehari-hari. Ya, ulang hari ini putar. Ya, anguran geti ayuna urang. Ya, nyeregen ibad. Lain berarti ayuna neangan artos de ibadah, tapi ibadah. Tapi kan tetap benten punya. Benten. Ya, itunya. Maka di ayeuna urang siapkeun sasarengan nya. Siapkeun sasarengan. Nyarimpen aset ayeuna. Terutama bebakalan aset di mana? Di akhirat. Nomor sabaraha? Genap wal kaslu minasyaban. Kedul nu ngora. Tah ibu teh ari ibu-ibu ngora keneh teu ayeuna cinanya simkuring. Ngora atawa ngaku ngora? Ngora ibunya. Orang teh ngora keneh lah bisa jag-jag lah urang jag-jag keneh. Tah kulantaran urang ngora keneh, Bu. Ulah kedul. Sabab lamun nu ngora bari jag-jag waring haso ca Allah cepil jelas mah paling has kedul. Eta teh dibenduan ku Gusti Allah. Jadi kudu getol keur ngora mah. Ah mangpun ngarora keneh mangpun sehat cing garetol. Jadi ulah aya waktu anu mubah. Ya usahakeun. Atuh target minimal maca Quran sajuz we labunya. Simkuring target sajuz we. Berarti lamun sabulan teh tamat. Komo aya narek puasa. Sajuz sehari seutik Bu sajuz sehari teh lamun biasa mah. Sok ayeuna geus salat 2 lembar we. Setiap geus salat 2 lembar berarti jadi 1 lembar. Kur sekitar 10 lembaran kan sajuz teh nya. Lamun geus salat 2 lembar we istiqomah, da meunang sajuz sehari teh sabulan teh tamat 30 juz. Urang mah kadang ayeuna geus rek datang di bulan puasa, hancat teh nu bulan puasa kamari Quran teh. Sok ningkatkeun Bu maca Qur'anna. Geus pukul rotinan dilaksanakeun kurang.
Kartos te, cing rajin lah. Tuluy sunatna. Ulah kurang tina sapeuting teh salat teh 20 rakaat. Saeutik, Bu. Ayeuna misalna memeh magrib 2 rakaat, geus magrib 3 rakaat, sabaraha rakaat? 5. Geus magrib 2 rakaat salat sunat teh sabaraha? 7. Tuluy memeh isya 2 rakaat. Jadi sabaraha? Tuluy salat isyana 4 rakaat jadi sabaraha? Hah? 13. Geus isya 2 rakaat jadi sabaraha? Tuh geus 15. Witir we 5 rakaat. Jadi sabaraha? Komo leuwih terus 20 tuh. Nya urang teh loba salat teh, Bu, sapeuting teh. Komo nu geutoh mah salat hajat 2 rakaat. Sabaraha? Salat taubat 2 rakaat. Tuh. Salat ayeuna tasbih 4 rakaat. Geus 28 tuh. Syukur-syukur tahajud 12 rakaat, sabaraha? 40 nya. Wah, geus lamun ibu geus sapoe-sapeuting salat, sapeuting salat geus 40, geus Bu bagia. Ya, mata ketika menghadapi tarawih teh saeutik salat teh kudu 20 rakaat cek urang teh. 2 hiji jeung 2 3 jeung witir cek urang teh. Dan geus biasa 40, mata biasakeun 40 ti ayeuna Bu. Itu biasakeun 40 rakaat. Sapeuting. Wiridana tingkatkeun deui. Nya. Wiridana ulah kurang tina 1000. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Ulah kurang 1000 eta teh. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Bosan shalawat? Ayeuna baca subhanallah, subhanallah. Bosan subhanallah? Alhamdulillah, alhamdulillah. Bosan alhamdulillah, Allahu Akbar. Bosan Allahu Akbar, la haula wala quwata. Bosan la haula wala quwata. Innalillahi wa inna ilaihi. Mau teh mung dikir mah. Hartos. Sok Bu mengpeng-mengpeng nya ngereueuh babarengan nya. Mengpeng sehat nya simpul ge keur ngereueuh teh hayang bisa kitu, hayang diajar lain langsung ngobrol teu nungkul. Mata tara kurang tina 1000 ayeuna mah Bu. Eksare teh ah istighfar 1000 ah sih. Sebut lagi musabali musabali. Sasarena we. Ngeunaheun kitu teh Bu, bari ngekeupan. Nya. Bekilila-bekilila ah beres istighfarna. Nya dituluykeun ngekeupanna kitu. Tapi bukeun kitu bari ngekeupan megepan salaki. Astagfirullah, astagfirullah, bukan salah kitu. Ya kitu. Gerai innalillahi atulah. Hayu tadi kurang-kurang tina 1000. Nomor kasabar ayeuna. Ketujuh, kedelapan. Kedelapannya. Wajuru. Ketujuhnya, kedelapan. Wajuru minasuton. Natanggaan jeng pamarentaman ar-rusulton nabi mayusitu robo horja bimbing. Boga tatangga Bu, tapi pamarentah jeng pamarentah. Ada pamarentah teh sahanya punya. Leuleutikeun nama RT, RW, Kades tadi, Kadus tadi, Camat punya, Bupati, Gubernur, tuluy, Wali Kota, enggak itu sah tadi, Menteri, Presiden, boga pamarentah, na tangga anjeun pamarentah, tapi nudolin, eta teh dipikeun benduk ku Allah cenah Bu. Walah kadé bisa aya RT RW ieu teu pas ieu mere BLT ya jadi dolin. Kajeun pindah ulah na tangga anjeun eta cenah ceuk di dieu mah ceuk abi Bu kadé ieu nya. Bisi Pak RT Ibu RT RW ka abi ngambek ieu. Nyetong dolin ge urangna kitu. Jadi boga pamarentah, boga pajabat tapi dolin. Eta teh dibenduan ku Allah. Kumaha tumbran urang kudu pindah imah? Lain berarti kitu Bu, elingan. Lamun nu dolin, ulah jadi dolin, lain berarti urang pindah imah. Kari ulah salah paham ya Bu nya, ya ceuk di dieu kitu. Bisi anu imahna tatanggana naon? RT RW.
pemerintah deketna gitu. Ngan insya Allah gua ari RT RW mah gawe na capek, ripuh, teu digaji jeung ikhlas. Matak cing nyaah ka RT jeung RW teh. Dan yang KTP teu bisa langsung ke presiden, tetap melalui RT RW. Cing nyaah ka RT RW teh komo nu meunang bantuan mah. Meunang bantuan teu inget ka RT RW na. Teu sabungkus-bungkus acan. Eta mah jelema anu teu boga pemikiran. Hartos teu? Yakin sim kuring mah RT RW mah jelema nu balagu. Ngan seandaina ieu nu dilaluhur teu bager. Nya. Maka doakeun eta ge kurang lain berarti goreng. Jadi Bu teu kengeng kieu ya Bu. Ketika aya jelema nu doraka nu maksiat teu kengeng dihinakeun. Sabab eta teh Allah keur ngamudilkeun dina Asmaul Husna mah. Nya, keur ngabuktikeun kakawasaan anjeunna ku asmana. Nya, ku sifat asmana Allah yang mudil nu ngahinakeun. Jadi ulah teu kurang ngahinakeun. Sabab eta ge kakawasaan Allah. Jelema nu taat kakawasaan Allah. Jelema nu maksiat eta ge kakawasaan Allah. Da ku Allah keur di maksiatkeun ngan tetep aya kewajiban keur urang nita ngajak jeung ngadoakeun itu jadi pahala keur urang. Ulah sote urang naon benduk keuheuh nyewa komo nepi kakeun ngarasa diri mulia si itu hina bahaya nya bageurna Islam teh kitu luar biasa. Tuluy nomor sorayna wal ujbu minaz zuhad ujub cenati pama ti anyum zuhud itu kengeng ngarasakeun ieu jelema ti zuhud zuhud teh kumabu tong boroning anu haram nu halal ge henteu ta eta zuhud dina salat mu bisa zuhud urang ari dahar tuang jeung eueut halal teu Bu? Halal. Tapi keur salat meunang teu? Tah keur salat bisa nerapkeun sifat zuhud. Maksudna pelajaran keur urang, tong boroning anu haram nu halal ge jadi teu meunang keur salat mah. Tah nu zuhud teh kitu. Tapi nu zuhud mah lamun teh mah aya ujub tetep. Ujub teh naon? Ngarasa diri bisa, ngarasa diri lain bisa kieu lain anugerah ti Allah teh eta naon ujub seperti akhirnya ibu-ibu hadir ka pengajian ngarasa diri getol teh meunang diri tah urang hadir ka pengajian teh kudu merasakan bahwa urang bisa hadir teh anugerah ti saha ti Allah la haula wala quwata illa billahil aliyyil di aya-aya aya upaya upami teh ditulung pertolongan Allah jadi urang teh pitulung Allah hakikatna mah kieu teh kitu. Lain urang mampu jeung lain urang bisa. Matak aya istilah lamun ngaji kudu nepikakeun bodoh, lamun usaha kudu nepikakeun fakir miskin. Maksudna kumaha cing Bu? Jadi urang kudu nepikakeun ngarasa diri teh hina, bahkan kurang ilmu teh. Kartos teh. Lamun ayeuna urang ayeuna usaha kudu boga ngarasa urang teh katitipan. Ketika hasil nanate urang bisa usaha teh nepikakeun beunghar lain kupeda usahana tapi Allah nit tipkeun harta ka urang anugerah ti Allah nu ngabeunghareukeunna. Nu terakhir naon nu terakhir wadiya minal ibad riya ti hiji jelema jadi riya teh naon ngalakukeun amal hayang katingali ku saha batur hayang kapuji kubatur atawan ninggalkeun amal karena era kubatur eta riya. Numawi para ibu sadayana kadang mah aya amal anu kudu ditinggalikeun ka batur lamun tujuanna hade aya amal anu teu kudu ditinggalikeun ka saha ka batur komo lamun gaduh tujuanna awon. Tapi kadangkala orang kudu ngapublikasikeun eta amal supaya batur nurutan. Tapi lamun orang teu bisa ngajaga hate mata kalah sombong, bahkan hayang kapuji, lebih baik sesulumputan ngalakukeun amal teh. Tapi lamun tujuan syiar,
itu justru kudu terbuka ngelakukan amal. Contoh ah, abdi sodako, kameranya video cek urang teh nya, abdi rek naon ieu sodako. Tapi lamun tujuanna supaya dia dimotivasi ka batur nurut ta kudu dikitukeun justru kudu di kamera. Kartos teh. Tapi lamun terkadang ayeuna ah abdi mah supaya disebut jalma berehan we, itu teu kengeng. Nya, sabab aya kadangkalana ketika sodako urang diumumkeun jeung henteuna, aya ketika teu kasebut jadi hatenya. Bapak Anu bin Anu sodako sekian juta, Bapak Anu bin Anu sodako sekian ratus. Ari pas urang sodako panggedena teu kasebut ieu. Tah sok aya ngabundelnya. Mata kadang mending diumumkeun. Nya, hiji jang nyontoan kadua bisi anu sodakona karakah teu ikhlas deui. Artos teu? Mata ikhlas mah nuturkeun da ku biasa mah ikhlas. Ku biasa mah ikhlas, Bu. Nya. Simkuring kulantaran biasa simkuring mengaji teh ngawuruk teh termasuk rutinan ikhlas we nya aya nu mere duit syukur ari henteu nya geus aku di meureun maksudna kumaha ah ikhlas bener maksudna geus teu asa hayang itu ieu da geus biasa kitu di pasantren keneh itu geus boga jamaah di pasantren keneh. Di pasantren kan nyake sim kuring mah Bu, geus boga biasa rutinan kieu keur di pasantren eta teh. Mata ku masyarakat di ditu di Tasik geus we jadi minantu abdi, jadi minantu abdi, jadi minantu abdi. Jadi harayang gitu, harayangan geus sim kuring teh. Anu harayangna nini-nini aya, warawan aya. Ngan sim kuring gaduh prinsip, sim kuring moal nikah lamun ayeuna tanpa dituduhkeun kudu jadi guru. Nah, jadi kumaha guru sim kuring mah ceuk guru ka A, ka A, ceuk guru ka B. Jadi bukan pilihan sendiri, takutnya dari nafsu kalau pilihan sendiri mah. Mikirna kitu bala teh. Emang loba ngantri, nu nawaran ngantri gitu. Keur mah sim kuring nginjem duit ka ditu. Eta. Mun hayang seragaman. Saya buka bikin lagi pertanyaan di sana ah kak Ustaz bere gamis. Ya, saya. Saya justru kedah sedekah kasebatna. Da awal-awal mah kadang mah urang da geus biasa mah leungit Bu. Simkuring biasa mere ka santri awalna ria jujur. Apa nih Bu? Muar ya. Ya. Masihan. Henteu, justru nyontoan eta teh. Nyontoan teu kasebat sombong. Daripada nu dibareana sombong, nya dibareanya sombong nya bisa. Mending keneh mere pugu sombong ge di mere mah. Ngan eta mah bakal lemes kege Bu, maksud lemes teh hate urang teh geus biasa mah ceuk abdi ge. Moal aya rasa urang teh dina ayana ge bisa dianjuk di istighfaran daripada ayeuna urang teu amal. Geus mending keneh amal. Kajenting dina hate walaupun aya gitu, nya syukur-syukur teu aya langsung ya. Dangan biasana Bu, ari awal mas sok aya wae nya. Sok urang rek awal amal awal sok aya wae lah dina hate teh. Atau sugan disebut-sebut atau nuhun-nuhun kayak gitu nya. Tapi teu naon eta teh manusiawi da. Anugerah ikhlas mah jeung husu anugerah. Tapi lamun biasa mah Bu bakat tanpa disadari ikhlas eta teh. Teu aya kahayang kapuji ku batur teh. Matak biasakeun kahadean mah. Biasakeun walaupun ceuk batur si itu ria. Da urang mah teu da geus biasa kieu gitu kan? Sok biasa biasakeun. Ayeuna seperti ngaji ngariem ge biasakeun da moal aya hayang kapuji. Sim kuring setiap ngos, sim kuring mah sok dikumaha? Di